Ibu bapak sepuh miwahanom hamba Allah nuku abdi dihormati, mugia sadayana kenging darajat kemuliaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Rasa syukur panjatkeun kehadirat Allah Rabbul Ghafur. Secara tidak terasa urang sadayana menghirup udara segar, udara merdeka parantos 77 tahun. 77 tahun bangsa Indonesia jadi bangsa anu merdeka, dan 77 tahun sudah Indonesia sah resmi menjadi satu negara kesatuan Republik Indonesia. Anugerah di Allah subhanahu wa ta'ala melalui perjuangan anu cukup berat, karena orang sadayana ngayakinkan bahwa kemerdekaan satu negara terutama Indonesia sanes hadiah di Belanda, sanes warisan di Jepang, tapi hasil peras tenaga, darah dikorbankan, nyawa dilapurkan. Padahal orang sadayana sadar, orang sadaya terang bahwa nyawa mah teu aya cadanganana, nyawa mah teu aya serepna. Tapi orang tua kita, para pejuang-pejuang bangsa, gaduh nyawa ngan hiji-hijina mereka rito korbankan demi sebuah kata, yaitu merdeka. Anak jadi yatim, istri jadi janda, harta dirampas orang, tapi marantena rela manehna berkorban. Padahal secara prinsip di antara mereka banyak orang-orang yang berjuang ingin merdeka, berjuang untuk kemerdekaan, tapi aranjeunna nyalira teu pernah menikmati hasil kemerdekaan. Para pejuang teu apaleun ripingna, ramapangna, lobana handphone dina leungeun urang, anak incukna aranjeunna mah baheula mun aya nu maot ke keluargana di teang, urang mangeuna ngabejaan anu gering cukup dina WA. Kolot baheula mah ngajual barang geripuh ditatanggung, JNE JNT can lahir. Urang mah ayeuna ngeunah nitipkeun barang cukup melalui paket JNT JNA dan lain sebagainya. Ngirimkeun duit nganteuran ka pasantren baheula mah tangel naik elep indit subuh nepi ka dituna magrib. Ayeuna mah geunaheun tinggal masuk M-banking lancar sadayana. Semua kenikmatan yang kita rasakan ini tidak pernah dirasakan oleh para pejuang-pejuang kita. Urang sadayana dituntut bukan sekedar menikmati kemerdekaan, sebab di akhir zaman dia seueur jalmi anu sibuk menikmati hasil kemerdekaan tapi tak pernah daek mengisi kemerdekaan. Komo deui ngamerdekakeun negara. Negara baheula mah menta darah, hayang jadi sebuah negara menta darah, menta nyawa dikorbankeun. Ayeuna mah di saat negara tos merdeka teu menta darah, cukup menta pangibarkeun bendera merah putih. Negara hanya minta kibarkan bendera merah putih. Pada detik-detik tertentu angkatkan tangan, hormati bendera merah putih. Jeung kade bicara kemerdekaan ulah ditafsiran ku akidah, bisa dianggap kurang sujud-sujud karena bendera atau jadi musyrik. Lain pikiran dan akidah, ieu mah sebagai rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala jadi bangsa yang merdeka. Dulu di saat Bung Karno ibunya mau menyatukan antara warna merah dan warna putih sampai dirampas di PAU ku Jepang, alhamdulillah bisa diambil deui di kaputan ku ibuna Bung Karno di Rengas Dengklok di Karawang yang rumahnya sekarang di catatan sejarah. Di saat bendera geus hiji, negara teu mentana naon, negara
mentah cik atuh kibarkeun bendera merah putih da eta negara mabuktina simbol negara benderanya negara tibang panghormatkeun wungkul. Malah Abi pernah ke Bogor main ke waktu itu masih Polwil punten Pak Kapolsek agak sedikit ngomong ke sana. Abi teh aneh tengah poe aya polisi jadi baju nangtung hormat bendera setengah poe isuk nepi ka lohor sugan Abi teh ikhlas ari pek teh polisi keur dihukum ku pamina ku propos meureun boga dosa kapanggih meureun da dosa mah ulah kapanggih hayang aman ya dosana teh kapanggih eta teh dihukum abdi nanya ka nih proposna Pak ari eta nanaonan budak karunya dipanaskeun tengah poe nu hiji mah kurilingan muteran mako anu hiji mah nangtung ngahormat bendera teu pira ti isuk nepi ka lohor geus eta mah internal maranehanana lain urusan urang mah teu pira teu kudu ngahormat bendera ti isuk nepi ka lohor upacara jika dipandu kepada sang saka merah putih hormat angkat ke leungeun urang hormat bendera sebagai rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala kita jadi bangsa yang merdeka. Hadirin, Indonesia negara paling hebat dari segi persatuan dan kesatuan. Indonesia adalah negara yang paling hebat. Punten, Jazirah Arab satu bangsa dipikul oleh puluhan negara. Saudi Arabia, Mesir, kabeladiana Yaman, Iran, Irak, ditambah dari Bahrain, Uni Emirat Arab, Abu Dhabi, Qatar, Kuwait. Satu bangsa Arab dipikul oleh puluhan negara. Eta ge kacau jeung kacau wae. 1.500.000 nyawa melayang pada konflik yang terjadi di Suriah. Indonesia ribuan bangsa, ratusan bangsa dipikul oleh satu negara, yaitu Negara Kesatuan Republik Indonesia. Betapa hebatnya kita bersyukur jadi bangsa Indonesia. Jadi itu geus 2 tahun 3 tahun gara-gara teu ngaji eta Pak Kapolsek teu ngaji kemerdekaan, jadi rada bari mikir. Biasana mah tiap tahun lancar ngomongna teh lancar teu bari mikir. Ayeuna mah rada dilamunan heula. Soalna 2 tahun diprekeun teu ngaji Agustus. 3 tahun teu ngaji Agustus gara-gara juri Covid. Nya ari pek teh da ayeuna mah meureunan duitna negara geus beak, hutangna geus gede, terus vaksinna geus laku. Ayeuna mah gubernur, presiden, bupati, malah Bupati Cianjur yang ngumumkeun alhamdulillah Cianjur zero Covid-19 ceuk aing dijawab dina hate da ti baheula lagi eueuh. Sabenerna mah anu teh mah diri we kumaranehna, tapi lamun uing ngomong kitu harita uing nu salah, uing nu ditangkep harita mah miluan we. Cek batur kudu ngomongkeun ajengan kudu divaksin, aing ngomong dina grup MUI wayana para kiai divaksin kabehanana. Dugi kacamatna Pak Epi sampai nangis-nangis, Pak Kiai tolong dibantu pengen disukseskan vaksin. Heula uing ngomong heula jeung para sesepuh abdi nyarios pangarsa Bapak ti Burujul pangarsa Ajar Sila Teluk Agung Kang abdi diminta ieu kumaha Kapolsek karunya dan Ramil karunya camat karunya lah atuh pelor ngomong we kadinya. Atas fatwa daripada Mas Syai abdi nyarios di grup WhatsApp alhamdulillah didenge jeung loba nu divaksina ari uing mah begitu we. Ayo lo divaksin modal siap, stres, jantung, muriang daripada aing muriang satanggal layak. Ma'asyiral muslimin nu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bangga jadi bangsa Indonesia. Mata kadaya persatuan bangsa teu meunang pecah. Ari kitu teh mah palebah Jawa Barat mah adanya Jawa Barat mah beda jeung pulau-pulau nu sanes. Lamun Aceh hayang merdeka nya ceuk urang pantes da jauh ka Jakarta. Sajan Bandar Lampung hayang merdeka pantes da kahalangan ku laut.
hari urang Jawa Barat hayang merdeka yang jadi negara naon ngaranna jeung batasna mana wong Jakarta ge pangdeukeut tapi urang dibandingkeun jeung di pulau-pulau anu sejen mata abdi mah teu pati melar khusus warga Jawa Barat sahapi jelemaeunana nu hayang misahkeun NKRI moal aya teu bingung reknya di ibu kotana di mana terus batasna naon coba lamun urang misal Jawa Barat jadi negara terus ari Jakarta ibu kota Indonesia urang rek nya negara misalnya negara anyar rek di mana nempatkeun ibu kota rek naon pibataseunana wong antara Jakarta jeung Bogor batas Jakarta jeung Bandung daya batas kurang mah aman maka posek insyaallah moal aya hayangeun ieu negara urang Jawa Barat da bingung tempatnya tapi pulau-pulau yang lain saudara-saudara kita sebangsa setanah air di seberang sana pasti banyak orang yang punya keinginan ingin memecahkan NKRI buktinya yang sudah lepas Timor Leste geus teu nyaman ayeuna nu hayang ajutan Aceh nu hayang ayeuna ajutan teh Papua ai Jawa Barat masih jamin moal aya nu hayangeun nyieun negara di jero negara sabab hese nya ngan bataseunana mata kajina tong panjang teu ngomongkeun kebangsaan nu badinya da urang mah aya nu aman kecuali abdi ngajina di belah ditu ma'asyiral muslimin dirahmati Allah Subhanahu wa taala berapa puluh bangsa dan bahasa dipikul oleh satu negara jeung alhamdulillah rakyatna ngawaro rakyatna turut rakyatna ngaulah ini adalah Indonesia pantes syukur ini mohon maaf bicara kemerdekaan bicara Indonesia versina versi kiai mungkin dapat dikabaca dina catatan sejarah anu diajarkeun di sekolah dakwih mah ajaran di pasantren tapi nekrokna sarua karena kemerdekaan karena NKRI dan percaya insya Allah kami warga Nahdiyin mohon mungkin ngacak-ngacak negara Indonesia jumlah huruf nah tingali Indonesia dikalikan dijumlahkan dari mulai I angka berapa N berapa D berapa O berapa akan jadi jumlah 90 sadayana jumlahnya 80 I A B C D E F G H I 9 N seberaha karena saya bukan tukang urus abjad jadi kurang ngerti tanggal kulit papa ini tinggi capek itu pokoknya jumlahnya 80 upami urang sadaya muka Al-Quran surat ke-90 adalah surat Al-Balad artinya negara Rasulullah ngadauh nanti akan muncul satu negara yang dikelilingi oleh lautan dan dipenuhi dengan gunung dan bukit tapi negara itu suburnya luar biasa harita Indonesia masih kena kerajaan anu pecah-pecah Mataram Sriwijaya kerajaan nubelah itu Iskandar dan lain sebagainya Rasulullah 1444 tahun yang lalu anjeunna ngagambar anjeunna nyarios bahwa nanti akan lahir satu negara yang negara itu subur makmur dikelilingi oleh lautan pulau-pulau gunung dan bukit tanahnya subur ternyata jawabannya adalah Indonesia urang bersyukur makanya doakan para pahlawan doakan mereka menjadi syuhada mereka rohnya sudah tenang di surga amin ya rabbal alamin tergampang hayang merdeka tergampang Bung Karno dipenjara di Polres dipenjara di ND 2 tahun hanya ingin membentuk ngebangun negara anu merdeka
dan sampai akhirnya tanggal 17 bulan 8 1945 almarhum Bung Karno mengumumkan proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia nu ayeuna wajib dibaca di setiap upacara, disebut dengan detik-detik kemerdekaan, pidato di atas mimbar di gedung proklamasi Jalan Pegangsaan Timur nomor 57 kalau nggak salah. Bung Karno pidato menyampaikan naskah proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan negara Republik Indonesia. Hal-hal mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain akan diselenggarakan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 bulan 8 1945 atas nama bangsa Indonesia ditandatangani Soekarno-Hatta. Kang Haji mah jiga nu katalar kabeneran ari mu balik mana nerima duitna sok 100 ribuan. Bisi palsu sok dibaca ditinggalian. Tingali aya naskah proklamasi saking kuminang nyabak duitna 100 ribuan tapi katalar. Eta teh kitu lah lakonna teh. Jadi gara-gara nama lain ngah jadi talar pak Kapolsek Pak Dwi masuk nerima duitnya 100 ribuan jadi dia 20 ribu 10 ribu itu masih sifatnya pamulangan. Pak Dokter lamun mere duit kabdi malwanian 50 ribuan dawuh naskah proklamasian pasti anu beureum nya anu beureum anu beureum teh hek baca bisi uang itu palsu. Lamun eueuh naskah proklamasian berarti uang palsu buatan dukun gelo teh geuninganna nu penggandaan uang ari duit buatan Peru 5 percetakan uang Republik Indonesia pasti asli ayaan makanya katalar bisa kemarin mah dan nyawana karena duitna unggul ai macan nu kitu mah taraday pokona mah meuli we jajahan si madak itu kabisana. Hadirin, Indonesia merdeka tanggal 17 bulan 8 1945. Pertama, terlepas tina dukungan tina perjuangan para ulama terutami Hadrati Syekh Hashim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama akidna Gus Dur yang pernah jadi presiden di Indonesia. Dugi kang ngaluarkeun resolusi jihad tanggal 22 Oktober yang sekarang disebut dengan Hari Santri Nasional. Itu adalah dalam rangka memerdekakan Republik Indonesia. Sampai Jenderal Brigjen Malabi di Surabaya rek lewat mobilna di alungan bom nu alungan bomna santri dan waktu itu bukan TNI ku santri di alungan ngan hanya kal santri lumpatna deukeut nungtungna Malabi paeh santri nage pupus teu kurang-kurang perjuangan anak bedieuna para habaib bener kurang lamun Agustus muntos upacara sok aya lagu hiji lagu syukur dari yakinku teguh hiji kedua aya lagu deui 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Ayo sa penciptana pencipta eta dua lagu kemerdekaan lagu wajib lagu nasional Hans Mutahar. Siapa yang sebenarnya? Al-Habib Husain bin Ahmad Margana Al-Mutahar. Beliau adalah dzurriyyah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, ketika almarhum Bung Karno baca mun para bapak garaduh arsip nasional gaduh foto kahalangan kudua anti almarhum Bung Karno ternyata Allah yarham ramana Habib Rizik Syihab aya
disagigireun almarhum Bung Karno, berarti beliau andil dalam memerdekakan negara Republik Indonesia. Kurang-kurang jasa orang makan. Namun izin saya menjelaskan kemerdekaan versi para ulama, versi para kiai yang diajarkan di pesantren, yang kadang-kadang notabene eta teh di sekolah mah teu katepikeun. Sebab mereka ketakutan mun ieu ditepikeun jelema bakal cinta bebeakan ka ulama, cinta bebeakan ka habaib, nungtuna maranehna ditinggalkeun. Akhirna teu dibaca dina kurikulum. Pertama, Indonesia merdeka tanggal 17. Ayo. Kunaon Indonesia merdeka tanggal 17? Kebetulan bulannya Agustus, tanggalnya 17. Padahal tanggal 15 nya bisa. Rek tanggal 20 nya bisa. Tapi kunaon Indonesia merdeka tanggal 17. Dan kalau tidak salah, bulan Ramadan mah sanes 17. Tapi Ramadan mah tanggal 8. Harina sarua Jumat. Dari poe mah moal beda antara belah dieu jeung belah Jakarta ngan sok beda sote tanggal. NU jeung Muhammadiyah mun nangtukeun puasa sok heula keneh Muhammadiyah sabab anjeunna mah asal geus asup bulan geus aya bulan geus kudu puasa. Warga NU mah genah sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati, puasa ku ru'yat buka ge ku ru'yatan kadeuleu mah bulan tong maka puasa nya tuh sing sareut. Beda anak teh. Jadi orang mah kebenaran jadi warga Nahdlatul Ulama giliran puasa teh paneuri kebenaran kamari bulan geus luhur nungtungna ari mimiti puasa heulaan Muhammadiyah di lebaran bareng hayang teu ngatauna kitu. Malah lamun menang nawar puasa teh yang dikurangan tong dilatih atuh 20 poe atuh. Nya atuh lamun menang nawar mah tong 20 poe atuh 10 poe atuh. Menang keneh nawar sakalian we tong aya bulan puasa hayang pangnyoretkeun bulan ka Allah tong 12 11 lah tuh pamiceunkeun bulan puasa da urang mah nyatu ka bisa. Deui kunaon merdeka tanggal 17 padahal bulan yang lain masih banyak. PPKI Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia tos siap juga siap napa camat jeung para panitia penyelenggara ngarayakeun ayeuna RI ayeuna ti awal geus rapat wing teh jadi MUI teh Pak Camat dina naon Candi Lantik. Tapi ka ayeuna dipilih geus 7 bulan. Panai punten pados terang kunaon make Candi Lantik wae masalah demi Allah teu aya masalah. Teu aya kendala. Nama ke Candi Lantik ieu kendalana bab adab. Al Mukarrom pangersa ajengan Aang Abdul Rauf anjeunna sangat hormat ka abdi. Dugi ka anjeunna teu wantun masihkeun jadwal ka Cijati. Bahasa anjeunna mah nya ana mere jadwal ka guru. Bahasa anjeunna ari abdi di kukumake MUI kecamatan beureun minangka camat itu bupati manya camat mere jadwal ka bupati pan teu sopan lain. Tah dina akibat mentingkeun adab eta ageuna ping ayeuna teh Candi Lantik lamun uing gawe hareup teuing era sok we lamun lurah Candi Lantik daekeun gawe teu kamari menang kan teu garawe alasanna acan dilantik uing ge sarua hareup teuing digawe moal poe jeung Forkopimcam terenengah ieu dilantik ge acan teu pipilueun MUI-na teu tanggung jawab mata cicing tidak berani bergerak. Alasannya hanya itu, abdi teu wantun masihkeun jadwal iraha abdi siap dilantik maksud abdi mah 24 jam mangga bade sumping ka Cijati abdi siap nampi itu da teu wantun ceuk uing ge sakieulah 5 tahun tong dilantik-lantik bae da uing mah teu dilantik geus kieu cing beuti baheula itu masalahnya. Tadi kiai teh aya kituan unggul panahin di kiai teh aya kitu aya adab anu memang teu bisa diukur ku batur. Mun bahasa kepolisian mah hilarki geuninganan brigadir ditah nema ku jenderal ngawaroe geuninganan. Jadi aneh aya namanya banyak. Aneh aya nama punten baka polsek dia mah semboyan. Jadi aya polisi maehan polisi dititah polisi diimah polisi gara-gara pemajikan polisi ditewaku dibelaanku
dipecatanku bayangkan ke polisi kabeh guys. Emang nyata anak itu polisi maehan dititah diimah senjatana anu gara-gara pemajikan terus ditewakanku terus dibelaanku terus dipecatanku banyak. Tapi punten bakal boleh dalinda itu masalah paling rakyat ke kabeh ngan identik bahasana teh jika itu eta teh polisi dipayahan ku polisi diimah dititah gara-gara pemajikan ditewakan dipecatan dibelaan gitu terus gitu tuh kudu gandeng jadi gitu sanajan dibawa ke saya mah gak gitu Pak Kiai dateng ngomongkeun di dieu da rakyat ge nyahoeun unggal buka YouTube pasti we berita teh sambo ayeuna teh sambo ayeuna teh di TV di YouTube di nanaon berita teh sambo rieuh ayeuna 17 kunaon Indonesia merdeka tanggal 17 karena ini pemikir diantaranya Hadrati Syekh Hasyim Asy'ari atupan Ki Hajar Dewantara ge nami aslina teh Suwardi Suryadiningrat nya terus deui Pangeran Diponegoro we dituna nu pedieuna nu pahlawan 15 Jenderal Ahmad Yani Cut nya Din terus deui aya Patimura Hasyim Asy'ari Hadrati Syekh berpikir nitipkeun sholat 5 waktu ke bangsa Indonesia artinya bangsa Indonesia sengaja kami proklamasikan Indonesia jadi negara yang merdeka tanggal 17 aranjeun makeun bae tong riweuh mikiran kemerdekaan cik atuh mihape sholat fardu 5 waktu nu jumlah rakaatna aya 17 rakaat. Jadi sebenarnya meureun kieu ari versi kiai mah bangsa Indonesia anu ngaku karena kemerdekaan nu ngarasa nganikmati di negara hidup anu merdeka maka wayahna ulah tinggalin sholat 5 waktu nu jumlah rakaatna aya 17 rakaat. Jangan kalian kotori darah suci para pejuang dengan pekerjaan kalian sengaja meninggalkan sholat fardu 5 waktu. Anda tidak sholat berarti Anda mengotori darah suci para pahlawan. 2. Bulan 8 kunaon merdeka make bulan 8 padahal bulan Juli geto siap atau nanti bulan September atau nanti bulan Januari atau bulan Desember. Ini versi pesantren. Ternyata para ulama mentafsirkan doa antara 2 sujud teh aya 8. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Mereka minahan ka urang sadaya terutama nu agama Islam nitipkeun merdeka ngahaja di bulan 8 supaya umat Islam bisa ngalaksanakeun sholat fardu. Dina sholat fardu aya diuk antara 2 sujud doa nate aya 8. Rabbighfirli nun Gusti Pangeran abdi mugi Gusti ngahampura kana dosa abdi. Punten dina sholat mah ulah rabbighfir lana. Dina sholat mah tong diganti mentang-mentang karunya kami toha tapi kalau rabbighfir lana mugi Gusti ngahampura ka dosa abdi sadaya. Eta mah sholat mah maqamul munajat antara urang jeung Allah Subhanahu wa taala. Nu migawe we sholat migawe ngadoa eta, nu teu sholat mah teu migawe doa eta. Rabbighfirli mugi Gusti ngahampura kana dosa abdi. Mungkin selama perjuangan, selama dijajah, terus para pejuang, para syuhada berjuang ngamerdekakeun ieu negara, pinasti nu ngaranna ge perang. Loba dosa nu dilakukeun. Boa ketika pertempuran beuteung lapar,
sampai batur dicabut boa ke waktu berjuang hayang minum cai batur dicana yang penting mah tercapai satu tujuan yaitu merdeka pasti banyak dosa mangka diselehkeun ieu dosa ka Allah melalui salat fardu kumacakeun Rabbighfirli urang mulai pejuang anu kabisaan ngarukun menikmati kemerdekaan sok dibaca Rabbighfirli dina setiap salat sing rumasa bahwa urang sadaya penuh dengan dosa berlumuran dengan dosa tiada hari tanpa dosa pokoknya urang mah tiada hari berlalu tanpa melampah dosa pasti unggal poe gaduh dosa mangka lamun urang salat fardu maca Rabbighfirli doana dijabah ku Allah dosa urang beak gara-gara salat fardu urang sadaya Rabbighfirli warhamni mugi Gusti pikawelas ka abdi sadaya hadirin neangan kanya akolot susah bawahan wayahna nu ngaranna bawahan Pak Kapolsek Pak Camat sadayana we sadayana dari abdi mah da sultin bawahan teu narima da teu boga pimpinan negara we pimpinan mah da abdi mah lain pagawe matak tong sok sieun dipecat ari jadi mubalik nya ari nu jadi polisi mah bintang 2 oge gara-gara kelakuanana dipecat jadi rakyat ari aing dipecat rakyat tadina paling kumalakal maut modal kita kalau sok kararago kayak mau balik mau ngomong lempengnya bepeng nya batur nyeriun hati dah bakat Kangjeng Nabi oke loba nu nyeriun hati atuna di Mekah teh biasana mabuk ku Kangjeng Nabi ku Islam dicarab tukang mabuk ambek biasana judi tukang judi dicarab ku Islam melalui Kangjeng Nabi tukang judi ngambek biasanya ayat ngambek ngabunuh dicara tukang ngabunuh jadi ngambek orang Arab nu jawara mah pamajikan batur ge dipauk diinjem diasaan ku Islam dicara pelacur ngada jadi lamun kira-kira mung dipegang ewa ku jelema tong jadi kiai tong jadi polisi Pak tong jadi polisi itu banyak musuhnya Pak ya itu musuhnya yang tadi yang disebut pelacur musuhna memusuhan ke polisi damek gara-gara si eta yang ditangkap tukang adu hayang amek teh ke polisi teh bagung teh make bagong teh tukang mah punten bagong teh pasti gitu tukang judi tukang mabok ada ramek nah itulah perjuangan baginda Nabi capek dipikang ewa ku jelema urang sadaya ngadu adina salat warhamni mugi Gusti mika welas mika dedeh mika nyaah ka abdi rahmat Allah maha lain mah Pak Dr. Rahmat lain ngaranna terus jadi rahmat nya urang mah neangan rahmat tapi kaina can mangih-mangih anjeunna mah rahmat ti baheula ti budak nepi ka kolot nepi ka maot lagi angar we rahmat tak nu untung mah ngaran teh eta nu bieu urang sadayana neangan kanya Allah ya Allah Indonesia tuh jadi negara anu merdeka turunkan rahmat Gusti ka abdi sadaya jauhkeun sakabeh panyakit jeung balai ya Allah abdi butuh rahmat Gusti Gusti inna rahmataka ausa'u rahmat Gusti langkung jembar tibatana naon bener indung bapak lamun ditanya paraneh keur naon ngala duit jawabna keur saji keur anak jeung pamajikan terus gitu lalaki nu ngaranna lalaki usaha pasti nyebutkeun anak keur anak jeung pamajikan coba lamun anak kurang minta duit sakeser tobas bio karek lewat tukang cilok minta duit mimiti mah nya ieu bager mangga jajan nu eta ge can beak datang deh norong tukang naon teh tukang es minta duit tong jajan wae atuh kaset karek 2 kali dodoi es krim budak minta duit deui tungtungna budak dicetrak nasi ate ngajajan wae leres gitu Allah mah beda jeung jelema lamun jelema mah dipenta teh ambek Allah mah benduk kanu tara menta itu beda urang mah jelema
sanajan ngomong ngalah duit jang anak jeung pamajikan tapi lamun pamajikan ngaduk duk mintaan duit ari pagawean di imah diantep disentak moal dicarekan moal dari sia goblok jajane beuki gawe bu ka anak bakal kitu Allah mah beda jeung jelema Allah mah benci Allah bendu ka jalma nu cadu menta jadi lamun para bapak hoyong terang apakah orang dipika bendu ku Allah apakah dipikanya aku Allah cirian ari tos salat sok wiridan tara sok ngadoa tara anu tos salat da assalamualaikum usap kirum belecet lumpat tiga badung tewakeun eta beungeut dipika bendu ku Allah bedegong sia kakarek gablek sakitu ge teh hayang menta ka aing kitu bahasana teh bedegong maneh kakarek bangsa kitu teh hayang menta ka aing pada nyawa manehna ge nu aing Allah semakin banyak diminta Allah semakin sayang ari urang ngaduar resepna nu panjang nu pondok ayo eta nu ngadua lamun imam beradalila mimiti mah khusus amin amin mikir panjang tungtungna teh dampeleun teh dituna we dina pingping bari jeung ngalehek kada hadir goblok teh warhamni mudah-mudahan Allah maparinkeun rahmat kanya kasih sayang ka abdi sadaya amin ya rabbal alamin wajburni ya doa nu dalapan teh muga Gusti nambal kana kasusah abdi da abdi ge terang ieu nu hadir sadayana teh jelema susah bukan susah dari segi uang bukan uang boleh lebih banyak camat duitna pasti lebih loba tibatan abdi ngan bedana teh punten ari camat mah ngaranna ge gaji aya tantu tiap bulan aya strukna nanaon ieu tunjangan hari abdi mah gajina teu puguh jadi kadang bisa jadi gaji abdi lebih gede kadang bisa jadi gaji sabulan teh Pak Camat katutup ku abdi sapeuting bisa jadi nya asli ya Haji Sahlan lamun ngaji di Kalimantan di amplopan 30 juta lain waduh lamun abdi ngaji di Pulau Natuna di kapal laut di kapal pengeboran minyak itu di kapal Belana Not Belut Hantua Intan Brida Krisi abdi sering setahun 2 kali itu dihitungnya sehari semalam 7 juta sapoe sapeuting ari ngajina teh ba'da maghrib 10 menit ba'da isya setengah jam ba'da subuh setengah jam ba'da duhur mah kultum kuliah 7 menit gawena imaman ngungkul eta teh dihitung sapoe sapeuting 7 juta lain leutik jadi kiai teh badah lain ngapunna tinu pae sia mah gocap eta mah dikeun ku aing anak yatim bisa jadi tapi nu ngaranna kasusah mah aya dan nilai kabingung teh beda hadirin abdi di baheula nepi ka ayeuna can eureun-eureun bingung betul baheula bingung hayang ngarokok keur di pasantren ngahaja ngaji teh caket guru calikna sabab guruna ngarokok begitu guru uih untungna diperebutkeun jeung babaturan harita bingung hayang udun matak bararengek ke pantas da udunna urut guru atuh kuntung lintingkeun ku papir yang serikeun sia da eta mah ku aing karasa nya begitu rumah tangga bingung hayang beasa letter da teu boga makayan teu minta ka kolot era mungkin dia bingung hayang meuli motor hayang boga imah bingung hayang mobil ayeuna mobil geus boga opat ayeuna teh aya deui di pikiran ieu dihareupeun imah lamun parkir mobil Innova hiji Pajero hiji Fortuner nu anyar hiji Hilux hiji Navara hiji lamun parkir hareupeun imah uing bari BPKB-na ngaran uing kabeh meureun uing teh rada gaya meusan dihitung teh kabeh teh 2,5 miliar heuh jadi kabingung masa ruangan beda nilai jadi ayeuna teh Haji Sahlan teh keur bingung mikiran 2,5 miliar ayeuna teh dibandingkeun jeung nu bingung jang tol abrek ingit ka dieu teu meuli baso sarua bingung kene ngan beda nilai wajburni mugi Gusti nambal kana kasusah jeung kabingung abdi da kesenangan kesejahteraan lain aya dina harta memang bener kemerdekaan
adalah jembatan emas menuju kesejahteraan leres. Merdeka jembatan emas menuju kesejahteraan. Lamun urang can merdeka nepi ka ayeuna. Aya kecamatan Cijati mah. Desa Cijati aya mah. Terus nu jadi pejabatna orang Indonesia mah. Mun lamun urang can merdeka, ayeuna teh polisina kapolsekna ngaranna naon? Kumpeni Heho. Nu kitu pokona mah. Terus camatna moal camat ngaranna, saya camat Belanda we beureunan. Naon ngaranna? Guruna pasti guru Belanda leres itu. Tapi alhamdulillah kasusah eta ditambal ku Allah, ku tebus udara para almarhumin, para pejuang, kita jadi bangsa yang merdeka. Ngaranna Polri, Polisi Republik Indonesia, TNI, Tentara Nasional Indonesia, ASN, Aparatur Sipil Negara. Ieu sadayana berkat merdeka. Tanpa merdeka aranjeun sadaya termasuk uing moal bisa jadi kikieuan. Warfa'ni nomor kaopat mugi Gusti ngangkat kana darajat abdi. Hadirin, doa dina salat paling lengkap, pokona paket lengkap. Doa aya dina salat sanajan pararene. Warfa'ni mugi Gusti ngangkatkeun kana darajat abdi. Ieu para siswa mahasiswa yang sedang KKN dengerin baik-baik. Salira ulah leutik hate ka para santri, maraneh tong leutik hate pedah lain anak ulama, pedah lain anak pejabat. Kaulamaan, kapejabatan teu ditutup, nu ditutup mah pintu kanabian. Lamun hayang jadi nabi eta mah ngimpi memeh molor. Tapi lamun hayang sukses mah bebas. Dupi Pak Camat, ramana camat sanes. Sanes. Haji Sahlan jadi mubalik lumayan rada dikenal mengesan. Bapakna lain ajengan, lain kiai. Bapak abdi guru agama di Madrasah Ibtidaiyah. Almarhum pun bapak hanya seorang bengkong. Lamun sore balik di sekolah sok ngangon sapi, uing sok ngangon auge. Tara dipake ke sapi menjangkung hese. Isisa kain nuding. Tara Bapak Dr. Ahmad Kudang sanes ngahina anjeuna orang tuanya bukan seorang akademisi, bukan seorang pejabat, hanya petani kampung biasa, moal beda jeung kolot-kolot urang. Beliau sekolah, punya gelar doktor, punya perguruan tinggi. Pak Ajat, bapakna naon? Petani itu. Padahal bapakna naiblir. Sanes, punten, sanes ngahina. Eta kolot urang wajib dihormat, keramat buat kita. Nya, sanajan inung urang ceuk batur warga, ceuk urang mah keramat buat urang. Intinya, robah nasibku urang sararea. Pak Kapolsek jangan ditanya, bapaknya Kapolsek bukan? Petani. Anak petani disakolahkeun bisa jadi mubalik berkat merdeka, bisa jadi Kapolsek, bisa jadi camat, jadi guru besar, bisa jadi kepala dinas, kepala KUA, jadi pasekmat segala. Ya sadayana nasib dirobah ku urang. Sanajan anak presiden lamun teu sakola tong himpi bisa jadi wali kota. Anak presiden terdaftar jadi anggota TNI tong himpi bakal jadi tentara. Kalau Agus Harimurti Yudhoyono bisa jadi tentara bukan karena bapaknya presiden atau bapaknya waktu itu bintang 3, tapi hanya kebetulan anaknya masuk sekolah. Nasib mah perjuangkeun ku urang. Ngan ulah sok sombong karena perjuangan orang ari Allah nanti dibawa. Makanya pantas para petinggi negara, para pendahulu kita dengan jujur ikhlas menyatakan dalam mukadimah Undang-Undang Dasar 45 berkat rahmat Allah nama bawa. Yo bangun giliran sukses Allah nanti dibawa. Seakan-akan menang mana sorangan. Tapi ka ayeuna mukadimah Undang-Undang Dasar 45 belum ada satu partai pun yang bisa merubah. Nepi ka ayeuna, dan kalau itu dirubah maka umat Islam di Indonesia akan marah. Kekewe mun urang muka Undang-Undang Dasar 45 mukadimahna berkat rahmat Allah.
warfa'ni mugi Gusti ngangkat kana derajat abdi. Jadi hayang diangkat derajat minta dina sholat, minta teu kudu panjang. Warfa'ni mugi Gusti ngangkatkeun ngaluhurkeun kana derajat abdi. Alhamdulillah, syukur ka Allah. Salira-salira sadayana wallah diangkat martabat, dirubah dalam baheula urang ku kolot Pak di urang ngomong ti baheula ku kolot jadi sakolahkeun jadi pegawai malu mahanya uing ge dipasantrenkeun ku pun bapak. Alhamdulillah sakieu mah lumayan mah geus jadi bebegi ya, sakieu mah lain ajengan katipu saya nyebut ajengan ka aing mah teu bisa ngaji ya mah kieu we jelema na watakna kieu jika kieu lah ye pokona mah sakieu kieu. Warfa'ni mugi Gusti ngangkat derajat abdi. Warzuqni euy ulah dianggap Islam teu peduli kana rezeki. Rezeki teh dina salat ge dibabawa. Warzuqni. Ari sia dagang goblok dina Agustus ai salat henteu monyong teh. Tak pantes duit sabeak. Nu lucu dagang dina Haul Tanjung. Hawa Teluk Agung, hari dina awal Pejong Jati di Gentur. Eta nu dagang datang di Padang di mana-mana. Di deuleu ku aing di masjid eueuh. Ari si monyet ceng teh nya. Heuh dagang di nu haul, nu mareulina ge jelema anu are haul. Ari dagangna teu salat, dagangan laku, duitna aya nu nyopet. Naon sababna? Warzuqni teu dibawa, teu menta ka Allah dirizkian. Gara sok nah i pacamat KBW sadaya mun salira sadayana jare di pejabat yo hek baroga duit jadi tuti dieu antara salat marane hirup mal berkah barangsa seumur umur ele nyumpaan da ku aing tadi omongkeun ge kana salat kewajiban ti Allah nya bukan karena diomongan ku Haji Salam ku Allah dipadukeun da urang mah Islam sok salira sadayana urang sadaya sok hek loba duit antara salat makahakan urang saduitna di mana boga duit awak gering dihakan ku dokter ku rumah sakit anak kurang boga masalah berhadapan LSM polisi kabehanana 86 duitnya teu kadaan kurang aya teu kitu katipu kudu nganyuk aya we naon sababna aya sombong di urang aya rezeki nu Allah na didahar ari ka Allah na teu adukeun ka Allah. Warzuqni mugi Gusti ngarizkian ka abdi wios ageng ge nu penting berkah camat wios gaji ageng ge nu penting mah anak saroleh awak cager nya tibatan duit leutik jahakan rumah sakit Haji Said. Wahdini mugi Gusti nuduhkeun ka abdi ieu hidayah mati Allah. Walladzi khalaqani fayahdin Allah nulung ngadamal abdi Allah nuduhkeun ka abdi hidayah mati Allah ulah sok sombong jelema. Abdi pernah kejadian padahal daerah itu men di Sabah ku abdi ngaji ka dinya geus puluhan kali sakali mangsa abdi ada sedikit sombong tengah peuting jam 3 ku Allah disasarkeun di dinya genep balikan gubrak ka dinya abdi nama sadar ya Allah ieu kasombongan abdi tuduhkeun jalan abdi da abdi teh sanes ieu manya balik di kadinya deui itu di kecamatan Nakoka desa Bumbang Sari maknya aing kadinya minum ngaji tu baheula hari-hari ta menang kasahung di kasahung deui ya Allah aya sombong dina hate. Wadini wa'afini wa'fu anni mugi Gusti nyageurkeun ka abdi cager ayo cager abdi henteu nyebutkeun anu geringan tara salat. Itu abdi teh nyebutkeun nu geringan tara salat. Dari gering mah milik segala bangsa. Ngan apa salahnya adukeun menta urang ka Allah hayang dicageurkeun dina salat. Wa'afini mugi Gusti nyageurkeun ka abdi wa'fu anni. Jadi aya 8 17 bulan 8 1945 satu nu hijina zat Allah nu tadi teh dengan jujur para pendahulu kita menyatakan dengan berkat rahmat Allah tanu hiji eta ada sebenarnya dia diri
mun terjadi kecelakaan sebetulnya 99% dari kelalaian kita. 88% nu hijina takdir. Tapi sanajan takdir teh hiji ulah dianggap leutik dah hiji ge menentukan. Leres. Ayeuna milih kepala desa sanajan ngan beda hiji tetep menang sanajan ngan hiji. Mata lamun rek menang mending keneh loba ameh periweuh ka panitia. Nya. Sanajan aya bahasa dina undang-undang milih presiden oge atau milih gubernur DKI 50% plus 1 ke tanu hiji na eta mahalna. Allah dat anu hiji. Terjadi kecelakaan 99%. Kecelakaan terjadi karena kelalaian. Nu hijina kakarek takdir ti Gusti Allah. Urang labuh tina motor 88% kesalahan urang balangah. Tos balangah teh urang remna goreng. Ari rem goreng teh kelalaian manusia kemarin terjadi laka lantas menghabiskan 5 nyawa di Cipadang. Itu murni 99% kelalaian. Naon sababna geus karasa lemblong mobil lain urun kalaka dipaksakeun mobil narajet numah motor kaseret 5 orang nyawa melayang 99% karena kelalaian. Hadirin wahdini wa'afini wa bantar eta nomor hinu 19 nu hijina teh dat Allah jangan lupakan Allah. Nu salapanna naon? Ya menurut surah atau ceramah atau terjemahan atau penyampaian dari Kiai Haji Nur Iskandar SQ. Saya pernah dengar ceramah dan beliau menyampaikan, nu salapan, wahai umat Islam, kalian kudu bisa ngajaga karena liang anu salapan. Di urang teh cenah aya liang urang teh kabehna aya salapan. Coba itu. Nu 2 di luhur, ieu teh panon teh liang. Buktina sok bijil cai. Jadi panon teh ieu teh liang. Jaga ku anjeun ieu 2 liang. Liang panon jaga ulah satempo-tempona, ulah abongkeuna geus merdeka. Ingat geus merdeka tetempoeun bakal leuwih loba. Jaga ku anjeun liang anjeun, jaga ku anjeun panon anjeun ulah satempo-tempona. 2 liang panon, 2 liang irung, 2 liang cepil jadi genep 7 ieu baham. Nu 2 di tengah cokelane ku sorangan. Liang hareup jeung liang tukang. Ieu liang salapanana berfungsi. Jelema loba cilaka gara-gara liang ieu. Terus salapan liang. Baham urang mulut urang gagabah nyarios loba jalma nu cilaka gara-gara omongan urang. Coli urang ulah sadenge-dengena, irung urang ulah saameu-ameuna, panon urang ulah satingali-tingalina. Liang hareup kade boro-boro kiih anu ngeunah, kiih anu biasa ge ulah gagabah. Anjeun makruh teu meunang kiih kana liang. Liang kasir, liang gaang ulah dikiahan, ulah kiih dina cai anu cicing di empang sabab eta teh ma'wal jin tempat ngungsi na jin. Bisi jinna kakihan engke bobogaan mana dicabak akhirnya jadi buruh. Ieu nyaah. Baca fikih ngajarkeun apik agama. Kiih. Kana liang sok iseng cer. Ari supir mah sok rada burung. Kiihna teh kana bah. Eta teh bante roda mobil teh eta nu nangtukeun salamet jeung cilaka dan dikieuhan ade pacamat ulah. Abdi mah bante sok didoaan lamun di kumah teh bari ngadoa hayang kasalametan. Ari ieu di kieuhan suwe. Ulah kieu kana ban gade bakal posek saking hayang kencing gak kuat ban mobil langsung dikencingin nggak boleh. Nggak boleh. Itu bante pan kasalamatan urang teh dina banyak. Lamun ku urang dikieuhan suwe tah apes. Ini bukan mitos bicara ada pakai agama.
jaga liang ku anjeun sing sae sadayana liang tukang ge heuy siang meunah itu teget salah tuh meni beberebetan awesan lalakina di sarua kata hidup teget pamajikannya keboborobotan kadang modal di mana kadae nggak boleh agama maafik di tengah jaga liang ki inu ngeunah ki inu biasa ulah gagabah jaga kita hidup di abad merdeka merdeka ngajak tanggal 1798 19 jaga liang baik-baik liang urang aya salapan anak sudah dijaga terus di 1945 yang empatnya karena saya mah orang NU Nahdlatul Ulama yang punya pedoman dalam menjalankan Islam dengan 4 1 Al-Quran 2 Al-Hadis 3 Al-Ijma 4 Al-Qiyas ini wahai para bapak sekarang ini banyak ormas atau yang mengatasnamakan ustaz anu paribasa lamun ngomong kembali pada Quran dan Sunnah tong kudu ngaji kitab kuning eta mah sarua jeung urang kembali kana Quran dan Sunnah padahal lamun jelema ngomong paribasa kembali kana Quran jeung Sunnah ari ngaran kembali teh balik ari balik teh berarti kabur da uing mah teu pernah kabur tina Quran jeung Sunnah ti baheula gampang keur masyarakat tuturkeun para ulama nu aya di lembur urang masing-masing tuturkeun para ulama para kiai nu aya di lembur urang masing-masing ikuti langkah dan jejaknya dan nasihatnya ikuti yang baiknya tinggalkan yang buruknya ngeunah ngaturna insyaallah Cijati jeung Kadupanak mah Pak Kapolsek kiaina warga Nahdlatul Ulama sadayana jadi teu kudu riweuh-riweuh geunaheun jeung Kiai Cijati Kadupanak mah anu paling ngeunah komunikasi para ulama memang di dieu di urang di Cijati jeung Kadupanak masalahna kiai na alalakrab sabatur saguru saelmu beda sadiagra minta beda hayang jeung kiai hese uing gengsi ka batur mung ka urang nungtungna teu wauh nu wauh teh kakara hiji dua di dieu lamun ditripkeun berangkat ngariung kabeh dan itu sudah dibuktikan 4 nu opatna teh pedoman hidup umat Islam 1 Al-Quran mimitina sakabeh perkara balik kana Quran tapi lamun urang kabeh hayang ngandelkeun balik kana Quran kumaha lamun teu aya contoh salat nu 5 waktu dina Quran teu aya dina Quran mah dibulak-balik aqimus shalah wa yuqimunas shalah teu aya dina Quran nyarioskeun salat 5 waktu teu aya ngan kudu salat pokona anu 5 waktu gimana tina hadis Nabi furidot alayya khamsu shalawatin ad-duhur wal asar wal maghrib wal isya was subuh dipardukeun ka kaula 5 kali salat sapoe sapenting nu 5 waktu tina hadis salat anu 5 waktu tina hadis teu dicaritakeun syarat jeung rukun teu aya sugan aya hadis arkanus sholati sab'ata asyara arkanus sholati arba'ata asyara teu aya eta mah ayana dina ijma ulama kesepakatan para ulama madzhabul arba'ah aya rukun salat aya syarat sah salat rek salat kudu wudu mustaqbil kiblat kudu suci hadas leutik jeung hadas gede kudu suci tempatna ti najis eta mah lain dina hadis ayana dina ijma ulama lamun ulama nasuur berembuk ngaranna ijma atau konsensus lamun ulama sorangan-sorangan ngaluarkeun pendapat tapi bener jadi hukum ngaranna kias atau analog contoh dina Quran teu aya ayat wala tazmu dina Quran teu aya